Kamuraun Willlujungng Suping di channel Pak Iwan hijji genp 2 <tuk> kabar Sadayana mudah-mudahan Sadayana ayaah Di keayaan sehat <tuk> nah, Dina video I materi nu baris dibahas nyaeta teks narasi ngenaan pangalaman naun Ari teks narasi teh ah udah bahas barengan Tekst narasi tenaon Hayyo kurang bahas papa teks narasi nyaeta karya sastra nu ditujukan piken nyaritaken kejadian atau pengalaman timimiiti lebih Ka akhir ah sanajan teks narasi mangrupa carita tapi kita Teks narasi lain, carita rekaan atau fiksi, tapi carita nyata atau faktual. Iya, ayah contoh teks narasi anu judulna, tekaur, ayo, orang baca babarengan. Yo, jeng bapak, orang baca babarengan. kumaha cara macana, kumaha. Car leong naak nah, nah, urang baca babaan hay ah! tekawur balik teh bari ingkunt-ingku dan bari nahan kan nyeri Kunaon dewi atuh inung na nanyaken ia nunjukkana sukuna nya ku naon tipali teuh da beras sesuai Ulina mataak naon Diulenglang Ulin teh jika batur jeng kudu hati-ati Deih Harlu Lupatatan teh lamur wamah Mamah mahker nyeri teh Kalak, kalah digelendeng Atdah kehetahtatodinanatarang Siku jengdinatu ur Oge cancager. ta dua lengen urut kakoet paku Ayo nanti paltek isu kanek naon ih mamamah mah kakah ngadoakentu balik Allah si amit-amit ya Allahpokona pamitjang silakadei Nyalahkan kama mahtah bonngan ngadoakentu balik hampura sujang kalepasan etamaah Cuang kamang janak weh Aayo nama yuk cuang diurut arah cager Alim ah nyeri Iih nyerina nyeri nama ngansa gedeng arah tereh cager gerak eh Hayyu atuh yuk Alim ah enjing we ya kuba enjang weh Ari Alim dipekannya Ahma At udah nyeri ah soknya anan mangjana mah ngurut na teh jika nungewa kanjang teh Titos entos Kakah ngahajakken mencet bari nyerenge <tik> bonngan ma ah. njang na cena nummbe deggong ih mamamah mahkalakah mang menangangkan mangjana te ahjang ngareos barii ingkun-ingkunan Pok na mimiti A nama sing hati-hati weh pami amang teh ndaknyang mahbabi labu ciu adian Dei Yey Mamah mah isukna badai kamana amang Kdek ulah motah teing sakit masih ingkut-ingku dan teh ngarah peyan tilas diurut tadi wengi terubah Dei summoun mah otnya mohunn kerjongjo marut kalpakjang baricalawak le aya naon Dei dagdag deg de I aduh nunjuk karena sukuna kunaoncingningal guststi nahbet Ki kuku jempol suku najangny nyunghid getih balboraran enjang mah tak tadi cali kuedinana batu ageng anu dibalong anu dibalong saat yaning tengiring amme kumahapangna bisa gitu mohun basa badai turuna tiko sewa daur er. teasa muntangjantan well loncat bari ti tolonjong pasti tolonjong teh pe enjang dannggel ke Karena batu Alilid jantan weh kill <tuh> nyung hitt eh uh, tobat Ay aya-ah waek jang mah ke hati-hati banyak -hati. kudu dibakutetku karung goni gituku Mamah ngarah kecilla ka wa ha <tuh> kunaon kunaon si ganu bingung tahaha Tantu sanggrinya punya hidupma teks narasi ayah sabababaraha kecap anu asing piken hidup, ya, ini nah, hidup nah ini orang bahas contohna balborarantah hidup bingung naon Ali baloporante nah enak uang bahasa Indonesiaken we Me hidup a apa baloporran Dina bahasa Indonesia artinate berdarrah ayaahge okay. tadi ayah kecap tipalita tipal artina teh keselok tadi teh aya kecap tatuk nah ayatatoon nah tatu Dina bahasa Indonesia teh artina luka bedegong nah naun Ari bedegong teh bedegong teh lamun Di bahasa Indonesia nama disebut uh, bandal uh, ari bedegong teh, mata jadi budak, ulah jadi budak bedegongnya uh, ayadei lamur kecap lamur dina bahasa Indonesia artina kurang penglihatan, jeng lo badui tadi ayah kecap-kecap anu nu asing di hidup kitasababarha kecap asing anu tatu hidup kekara akarabangihan Ayeuna tangtu hidup apalsababarha kecap anu asing tadi sang apalprak Ayeuna kerjakan pananya anu ye pananya ia teh ayaah kaitan anak atau jawwaaban anak di dalam teks narasi anujuddulna thekaurtah iya pertanyaan na. tulis jawaban di buku tugas lapor ke aguru sewang-sewana uh nuhun karena perhatosan anak ce Salam semangat semangat dah